Geus antepkeun urusan si Itoh mah geurang. Nama mending uruskeun ieu teh lalaki. Dasar preman kampung. Euis, Imas, Itoh. Impi naon datang ke pesantren. Neangan urang lin. Apa arek taubat? Tah kitu atuh geura taubat. Ano, arek mere obat. Aduh, kabeneran uing besok nyari lambung. Aduh, eta si Itoh sugan teh cager we. Terus iya. Ai maraneh keur naon di dieu? Tak menjawab bukan artinya tak mendengar. Ih, amit-amit papangi jeung nu kieu menikah cida. Naon euis? Yang papangi jeung si Ida. Ih, Itoh geus lah yuk ngilu-ngilu buru-buru.